Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Padahal karek jam salapan, tapi nemalan jika nu ngajak hees. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kira-kira terido entong sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Ashhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Bismillah panjeluk catur pamuka carita nu ngaguligah dina manah nu ngaguruh dina kolbu tumaretes kana hate tumali kana jajantung ati. Dibubuh ku alhamdu nu jadi panundung rambu nu pajejet dina angen nyapukeun ria jeung sumah nu pasolengkrah dina manah. Nyingkahkeun rasa calutak min culak nalaktak istren panastren dudupak sareng rurumpak iri dengki nu kumaki dina ati sanubari. Para asatidah, kori-koriah, mubalik-mubaligoh, tokoh agama, alim ulama, ketua MUI, ketua DMI, bapak kiai, miwah santri. Hormatan simkuring, guruanen pikeun simkuring. Ais pangampih pupuh lembur, bapak kades, kadus, RW, RT, BPD Lebe, tur LPMD. Nuran cage kana gawe dititah teu hararese sanajan teu kabagi duit PBB komo BLT. Ibu bapak sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan ngabogaan pamaksudan. Mun ibu ngobrol nya tukang dagang, sok tanya tukang dagang, kunaon mah gejeng dagang? Jawabanana hayang untung. Cobaan ibu dagang bubur tungguan ku budak parawan bari geulis. Kades ge di dinya jajana teh. Naha da lain hayang bubur-bubur teuing ngan hayang tepung jeung nu geulis. Buburna eta keneh tungguan ku nini bau balsem. Kuring yakin hampura bubur ngadon basi moal payu. Naha nu salah lain buburna tapi nu nungguanana. Lamun ibu tani ulah sok nganalkeun Allah. Ibu cing teh melak jagong, melak usum halodo hek cebor, tara dicebor da aya Allah. Jadi Allah teh tukang menerkeun cai. Anger manusia kudu ikhtiar da katang Tuhan mah Allah nu boga. Jetet ibu gering pan leos ka dokter. Kusalaki mah karek ditoel ge rada ngagurubug cicing usum hujan horea mani. Tasaha eta makhlukna ieu. Tapi naha nalika ibu gering leos ka dokter da bujur teh nyampeurkeun dokter. Bahkan rok teh can dititah ge nyingkap sorangan. Mangga Pak Dokter gejos ditojos, geus ditojos ibu nanya sabaraha Pak Dokter paling ngeunah hirup jadi dokter nya nepo bujurnya dibayar. Simpulkeun ku ibu nu dagang teh hayang untung, nu tani teh hayang hasil, nu gering teh hayang cager. Tah ieu judulna pangaosan. Sabenerna bapak jeung ibu datang ka pangaosan hayang naon? Cek ibu hayang ilmu, da cek hate ibu mah lain hayang nyaho anu na TikTok. Lamun cek ibu pangaosan hayang ilmu, geratanya lamun Allah nitipkeun ilmu ka urang sanggup moal. Da loba jelema masantren luhur, sakola luhur caritana hayang boga ilmu, tapi naha geus boga ilmu sakapeung ngadon sombong ku ilmuna, berarti ilmu teu mampu ngarobah eusi hate nu sabenerna. Weh. Jadi ilmu teh kudu aya perubahan dina hate, ta eta ilmu. Pek kita bararaca guru sing loba masantren sing leuhebeul pangajian sing mineng ngantanya hate lamun hate aya keneh ngewa ka batur geuleuh ka batur cuak ka batur ijin ka batur panas ku harta batur gerateangan ilmu nu mana anu nitah sarupa kitu. Da ilmu mah al ilmu nur, ilmu mah cahaya. Mun ilmu cahaya urang boga ilmu kudu geus bisa ngoncoran hirup sorangan. Tah kanyataan mah urang teh kabeh boga ilmu ngan hirup mah poek wae. Da kabeh ge arapal bab tahajud. Ngan da ditoong tina kicep kieu mah kicep beureuk hees atuh. Da kabeh ge arapal ilmu infak jeung sedekah.
tapi nah eta belah dinya masjid belah eueuh nu ngomean cicing da itu nyindiran sebenarnya kabega apal jeung dulur teh kudu akur jeung tatangga teh ulah pasea wa'tasimu bihablillahi jami'a pan eta teh dalil Allah nyarek pasea tapi nah ustad geus sok parasea jadi ieu teh antara dalil jeung nu dipigawe teuing ti mana judulna apa ibu ge nyaho ka salaki teh kudu hormat geuning duit leutik mah manyun jadi antara ilmu jeung hate teh geuning patojaiyah ilmu can mampu ngarobah nafsu nu aya dina dirina matak al ilmu nur ari ilmu mah kudu jadi cahaya matak lamun ibu hayang lalajo jelema nu boga ilmu geura tempo kalakuanana mun aya yatim dibantu mun aya miskin dibela nu susah ditalang nu bingung ditulung sanajan si eta teu bisa Quran tapi Quran geus nyampak dina dadana lekoh maca Qur'ana lakluk hararade nada bener eta mah karek macana lamun lekoh maca Quran jadi cahaya sing lekoh oge budi jeung basa ulah lekoh maca Quran tapi lekoh ngahina baturna lekoh ngaragrageun darajat baturna lekoh panas ku harta baturna karek samet lekoh maca Quran can lekoh dina bahasa jeung ucapan weh koprok bari maranehanana jadi hakikat ilmu teh cahaya apa saha atuh jalma nu bakal menang cahaya ilmu jawabanana hiji qalbun salimun iwal ti jelema nu hate bersih boga harta alus hate pan jadi bageur boga harta alus hate ban jadi bageur yatim katulung miskin kabantu nu susah katalang nu bingung kabantuan harta cicing di jelema nu alus hate lamun harta cicing di jelema nu kotor hate beuki loba hartana beuki sombong dina hirupna kareke make kongkorong 5 gram kuat juga 5 kilo dapon mana dek pangaosan dongkok lebang teh daetah yang kadele batur ceuli dianting ngahaja nu gede singlidkeun tiung bahasana teh teu ka kuping Pak Ustad ieu teh son teh alus nyebutkeun teu ka kuping jadi bonge hirupna teh pinggal ti dieu nepi ka dieu gigi brig hayu urang pangaosan harta cicing di jelema nu kotor hate heuh jadi kitu tapi lamun harta cicing di jelema nu alus hate beuki loba harta beuki era nah apa lebah era gedong sigrong eueuh nu nganyang nu salah lain nu nganyang tah nu gableg gedongna hasem beungeut nu miskin amis budina someah ujung dareh deh alus basa jeung carita saban aya anu ngaliwat neng linggih heula di bumi emak bilih bade cai loba jelema nganyang sabab gumantung jelema nu boga imah badag awan nu nganyang sarua jeung kuburan matak nu kudu dirobah ku ibu tah beungeut lain manyun wae atuh geuleuh sadio ilmu ge sarua ilmu cicing di jelema nu alus hate beuki luhur ilmu beuki tawadu tawadu teh artinya teh dua batur dianggap lebih alus batan urang batur dianggap lebih hebat batan urang batur dianggap lebih berilmu batan urang sehingga ilmu nu aya dina dirina bakal nungtun mawa ngajenan batur lain urang nu hayang diajen batur sok teangan ilmu kitu rata-rata geus boga ilmu babatur kudu ngahargaan urang palebah urang kudu ngahargaan batur nu kadua tina ilmu teh boro-boro kolot budak leutik budak satepak sanajan budak teu apal Quran tara ngaji hadis teu nyaho kana kitab salat tara pangajian tara ibu kudu ngahargaan budak palebah mana urang kudu ngahargaan budakna Quran teu kabuka hadis teu diaji ka masjid tara salat ge tara tapi punten budak pasea jeung budak tatangga 5 menit pakaleng-kaleng coba ieu nu geus kolot kieu Quran dibaraca, hadis diaraji, kitab diarulik, pangaosan mineng, salat ge leket. Nalika ibu aya kangewa aya kageuleuh boro-boro jeung dulur, boro-boro jeung tatangga, geuleuh ka salaki hampura saminggu teu diolok ku duit mah jamotrot. Sok ngararaku da ditempetina kiceupna ge kiceup kitu atuh. Jadi Quran teu ngarobah hatena, hadis dibaca teu ngarobah hatena, ladang ngaji teu ngarobah hatena, ladang salat ge teu ngarobah eusi hatena. Lamun kitu berarti urang teh keul palsu. Ieu nu hadir kabeh teh ieu teh palsu.
ulah kasigeng disebut palsu cicing heula. Sagelis-gelisna ibu dek pangaosan make make up make blush on sesengitan ongkoh bibir bareureum aya teu kuring kabita demi Allah sacongo buuk teu. Kunaon kuring teu kabita sabab kuring sadar ieu mah palsu. Dan nu aslina mah lain ieu atuh. Nuon anu aslina tah nu wayah kieu cicing di imah tah eta aslina. Daster merengkel. Kameja ngalek-lek soek di samping bolong tukangna. Lamun sare segala dipake di kegepan wakiak bau kelek. Matak iya mah keur nembongkeun kepalsuan. Nu hajat asli palsu, hampura palsu. Palebah mana palsuna matak hajat teh loba duit, nu katempo ku ibu mah pan matak hajat teh loba duit, sagala ditabeuh, dangdut, singa Depok, pangaosan, wayang golek, loba duitna loba, tapi seuri moal jiga ibu. Mesem mah seurina teh naha beban dina sirah loba duit penting ieu geus loba bayareunana. Artina palsu tah loba duit. Cicing pokona mah moal burung kaharti ku sararea ge. Nana gerhana asli palsu, palsu. Pelebah mana kuring palsuna ceramah jiga nu heueuh nya ah kapakirnya ah miskin, nulung nu butuh nalang nu susah, ibu teh lalajo ceramah kuring pancan lalajo bageurna kuring. Sedengkeun jelema alus omongan goreng kalakuan munafik ngaranna matak munafik teh tong nuduh batur tong nuduh anu jauh tong neang anu anggang korehkeun nu deukeut bae aya saha jeung ti mana diri urang ge sakabeung mah munafik teh osok ai ceramah jiga nu nya nya ka fakirnya ah ka miskin nulung nu butuh nalang nu susah tah tinggal buktikeun ceuk ibu hajat teh sae ceramah teh kudu kitu yen urang teh kudunya ah ka fakir miskin salira mah lain bereun lain mobil boga sawah boga imah ge boga heuh ayeuna mah amplop moal dibikeun cing teh naha mah jeung moal dibikeun pandek ngagugu kana ceramah salira kudunya ah ka fakir miskin komo ieu masjid geus bareulah hayang diomean daripada dibikeun ka salira geus urang pake ngomean masjid di dieu kumaha ceuk kuring lain kata di nelepon atuh hanas datang gening palsu. Nu beunghar asli palsu, palsu. Dek ngeunah kumaha jadi jelema beunghar lamun hirup ngabanding-banding jeung kabeungharan batur. Imah hiji hayang 2 sertifikat na kabangkeun, mobil hiji hayang 2 BPKB na kabangkeun. Heueuh hareupeun batur mah gaya imah 2 mobil 2 toong geus sisirah ngebul tiap bulan setoran wungkul. Cing atuh urang teh ulah sok melaan kapalsuan. Salat ibu, salat kuring asli palsu, teuing lah. Maca Quran urang, maca Quran ibu asli palsu, teuing. Dalamun jelema salatna asli mah hampura bakal muncul 3 rupa. Salat sod lam jeung ta ari sod teh sirkul qauli ai lam teh layyinul qalbi ai ta teh tarku ma'asi jelema salat nu asli masjidkul qauli ati-ati dina ngomong ge bisi nyentuh kana hate batur ati-ati dina nyarita bisi ngarendahkeun batur ati-ati dina ngomong bisi ngahina jeung nyaci batur nah ngahuleng kapikir meureunnya pan keur salat maka bega lakoh wajah tu wajhiya lillati fataras samawati eta mah keur salat lur coba bubar salat aduh datang ka imah molor wae nya bebengok salaki eta wajah tuh kuat ukur alus dina ucapan can alus dina perbuatan pek eta pakanan lag-lag ke kumaha ibu lah sabab salat teh kudu dibawa kana alam sidkul qauli alus bacaan salat kudu alus oge ucapan saenggeus salat. Teu mungkin jelema salat ngahina batur, teu mungkin jelema salat ngaragrageun derajat batur, teu mungkin jelema salat nyaci jeung ngaledek batur, teu mungkin. Sidkul qauli. 2 layyinul qalbi, leuleus hate jelema salat geus eueuh amek eueuh. Kajian harta di paling batur, eueuh ka amek, sabodo. Naha leungit sote di dunya da di akhirat mah jadi mapageun urang. Ah lain wel mikir. Leungit sote di dunia da di akhirat mah eta harta teh jadi mapageun urang asal ikhlas we teu jadi masalah da ieu rezeki jeung milik mah barareda tah ieu ge bapak ibu hajat bapak jeung ibu hajat melak cau pan rarasaan memilik anjeunna datang kuring bahankeun ka kuring eta milik nu hajat rezeki kuring heuh ngadongeng we heula da can katempo cau dibebaskeun kana dus atuh ngadongeng we heula ieu
manawi eta susuganan layinul qalbi leuleus hate. Katilu jelema salat teh tarku maasi ninggalkeun kadorakaan. Kuring nanya ka ibu, ibu aing ngomongkeun batur dosa? Heeh. Ibu aing papelotot ka salaki dosa? Heeh. Pedit harta ka batur dosa? Ngahina batur dosa? Ngomongkeun batur dosa? Nyalahkeun batur dosa? Iraha deukeureun. Eta geus nyaho dosa ngomongkeun batur, dosa mukakeun aib batur, dosa ngahina batur, dosa panas ku batur. Eta geus apal tapi naha akal apal tapi hate naha teu bisa eureun. Artina ilmu teu matak ngarobah nafsu nu sabenerna. Matak qalbun salimun. Jelema nu bakal dibere ilmu mah hiji nu bersih hate. Lamun jelema bersih hate bakal cicingna alam kosong. Ai kosong teh teu boga naon. Boga naon aya urang. Nana gerhana capetang nyarita, lain kuring nu capetangna tapi Allah nu mere kacapetangan. Jadi capetang ku Allah dicapetangkeun, bisa ku Allah dibisakeun, dae ku Allah didaekeun, mampu ku Allah dimampukeun, nu beunghar ge ku Allah dibeungharkeun. Selesai hirup. Jadi urang mah tong loba ngaku, da lain urang kabeh ge nu Gusti. Tanu geulis teu kudu gumelis, ngewa nanaonan. Nu paling paur mah nya goreng patutnya gumelis amit-amit ih. Nu geulis ulah gumelis kudu sadar. Geulis teh keuna ku pana, ai pana teh ruksak. Jadi ibu teh beuki kolot teh keur menuju alam karuksakan, ari gumelis ti bareto. Dek gumelis mah meujeuh umur 20 ka handap, datang kuring sarangeo aanana anteu. Nini sarangeo ustad jongklokeun ku aing mah tah. Geus kolot masih kena sarangnya ustad kok yang dijongklokeun lah ngarah sadar we. Mun budak ABG memuju sarangnya aanana keun antep dek gumelis ge da boga modal geulis iya nini sarangnya nya jika nu hayang dicekek teh geulis 30 ka handap geulis teh 30 ka ditu mah geus eueuh nu ngaran geulis. Ayeuna ibu-ibu baheula keur umur 30 ka handap pan bentangna lembah. Ayo nama bentang tete ketit acan kuat parwek kieu. Jadi naon nu urang bisa dibisakeun, daek didaekeun, alus dialuskeun, pinter ge dipinterkeun. Manusia mah keukeuh di mana-mana ge hirup diuji. Sangsara diuji ku sangsara, bijil sabar, kuat dina kasangsaraan, tah buruhanana di akhirat teh sabarna. Nu beunghar diuji ku kabeungharan muncul bageur tah anu maturan urang teh bageurna. Ieu mah beunghar gara sok adigung teu raresep teuing. Ih. Bar hirup mah keukeuh urang teh butuh si miskin, da si miskin mah gede jasana. Aya nu maot pangheulana nyokot pacul, si miskin. Aya nu maot pangheulana nyokot pasaran, si miskin. Aya nu maot pangheulana tahlilan, si miskin. Matak lamun di dieu aya nu beunghar tuluy mung akur jeung nu miskin, punten nya kali-kali nu miskin dendam saeutik, maot si eta harewosan bikeun paculna mangga nyieun kuburan sorangan. Manusia mah butuh ku batur, matak ulah coba-coba goreng jeung. Ibu make tiung menang saha? Menang batur, baju menang saha? Ibu gering ditulungan saha? Imah ibu dijieun saha? Tuh, ibu ngalahirkeun ditulungan saha? Ibu hamil ge ku alus. Kacau hamil ku batur. Tak ieu pangaosan matak picecapekeun tah. Balik ti dieu teh bakal diherengan ku salaki paingan budak nu kadua beda irungna. Naon ai bapak tadi nyebutkeun hamil ku batur ku saha sok jujur. Pokona mah wilujeng di RT-keun lah. Gujung hamil ku batur. Ku salaki meureun. Berarti urang teh hirup teh butuh ku batur. Naon alasan urang kudu goreng jeung batur naon sok? Peda batur nyieun gedong urang can boga gedong tuluy amek eta mah panas. Peda batur boga motor urang can boga motor tuluy keheul eta mah sirik. Jelema nu panas jelema sirik sabenerna keur ngalagleg neraka di alam dunia. Panaraka teh panas. Di alam dunia geus nyieun panasna sorangan, batur nyieun gedong nyeri hulu. Batur meuli motor ratug angen, batur meuli sawah muntaber. Batur meuli mobil ka rumah sakit.
batur nyen pila modar keur disiksa ku dirina. Nah aya nu beunghar nyiksa eueuh, nu nyiksa mah tah urang anu lahuta teuing lalajo kanikmatan batur, teu sadar kanikmatan diri sorangan ge leuwih numpuk batan nu batu. Namaruk jadi jelema beunghar nikmat beh Pak Kades kapake ku nu beunghar mah lamun pidato. Hadirin sadayana di urang teh nuju musim bangsat wayahna kedah ngarona, coba cek nu beunghar sae Pak Kades kedah kitu Pak Kades, toong nu miskin balik cing temang nah teu ngadengkeun pidato Kades teh sudi kudu ngarona. Nah make jeung teu sudi kudu ngarona naon paokeun dewek kitu cing teh teu sieun ku bangsat teu naha gablegna ge coet jeung mutu teu sieun nu sangsara eta ku bangsat naha teu boga naon-naon. Dan nu beunghar atuh sieun teh harta loba duit mu cekil TV nu badag matak aya bangsat teh sieun nu beunghar mah coba si miskin heheotan we malah panggih jeung bangsat aya udud cenah kitu. Lamun bapak ustad nu aya di ieu tempat pidato wayahna ibu-ibu ngadamel tolak bala engke poe Jumaah ku abdi dipangdamelkeun. Nah apa ustad ngadamel tolak bala di urang teh nuju musim tuyul nyarieun tolak bala gambar pedang ayat kursi tapelkeun lawang panto kertas geuning sakitu. Coba teangan di jelema nu sangsara nyarieun tolak bala teu naha pantona ge rujat matak tuyul teh blus-blos we. Da ieu ibu hajat bapak hajat maruk teu keung ku tuyul sieun matak duitna teh dibekut teh ku buuk teh artina loba ka sieun malahan mah loba duit pan bakal loba bobotohna da eueuh duit bakal eueuh pangabutuh matak hirup mah talung teu boga duit bari eueuh pangabutuh daripada loba duit dirungrung ku kabutuh. Sok Pak Kades da palsu teh Pak Kades teh palsu ibu nago pidato seorang kades cek hate kuring keur melaan kepalsuan. Dalamun dibuka mah masta ka Pak Kades keur mikiran MBG mah mikiran koperasi merah putih mikiran jalan rajet gitu teh Pak. Matak dipikir-pikir asa talung jadi ustad teu loba beban genah ustad peletak-peletuk ceramah balik kemol tiap panggung Pak abdi kitu teh bieu ceramah di Brimob tuh Brimob kepolisian Lembang itu di bahana ayeuna nyimpang deui ka dieu moal teh heureun mobil teh alhamdulillah lain kode kanyataan ngan lamun di dieu teu mere nah mung akur jeung batur hirup teh mantap teu boga cita-cita hayang jadi kades ripuh mending jadi ustad. Jadi ustad beletak beletu dus ongko amplop ongko pan Pak Kades masa hebat-hebat pidato eueuh nu hajat sugan ngamplopan punten Pak Kades tilah sambutan eueuh teh dituna demi Allah eueuh matak geus jadi ustad bodoh matak hirup mah eueuh nu kudu dipikalegeg ukur disebut hirup mah teu kutong legeg ukur disebut batur disebut beunghar kuno miskin disebut pintar kuno bodoh disebut kasep ya kuno goreng ai kuring kasep baralik ka ditu ku ngahinana ka urang ai kuring kasep teh sedia aing cing kebelah dia ari kuring kasep tuh jalan lega mantap ke ditu bodoh disebut teu kasep kuno garoreng ibarat bapak panggih jeung nu gelo gerasa cek nu gelo ka bapak aya nu gelo kasigeung teu Pak henteu nah disebut gelo kuno gelo. Jadi kuring ge disebut teu kasep kuno garoreng ge sabodo moal kasigeung ngan hirup ukur disebut nana gerhana pan dipanggil tadi ge al mukarram nana gerhana al mukarram bapak ustad nana gerhana muringkak bulu punuk disebut al mukarram nah sadar diri maknya aya al mukarram salat subuh kaberangan
Ternyata disebut al-mukarram, disebut ustad, karek sesebutan panon ibu. Coba rasakan ku batin, bener ieu teh ustadna, wallahu alam, lautan jero bisa diteleman, hate diet manusia hese dikobek. Well, utak disebut ustad de hoream, nah sieun teu akur jeung gawe, hanas disebut ustad ai pagawean ngewa ka batur, geuleuh ka batur, ujit ka batur, cuak ka batur, nah saha nu ngajarkeun kudu kitu ku ustad? Da ustad mah diajarna ge warasatul anbiya, pewaris nabi. Ayeuna nabi ngawariskeun tahajud unggal peuting, bareuh sampean ladang tahajud. Sok ngacung ustad nu mana nu ngalaman bareuh sampean ladang tahajud. Lamun di dieu aya nu bareuh eta mah lain tahajud asam urat. Nabi ngawariskeun ilmu bager pan moal aya nu pangbager na iwal ti Nabi Muhammad. Ya Rasul aya korma, korma dipetik dibikeun. Ya Rasul aya lauk, lauk disayur dibikeun. Saha? Rasul nana gerhana pewaris nabi cenah penta jamna dibikeun moal alus awakna pengajian hate kuat suudon kitu amit-amit ya Allah. Ibu teh calalageun hate teh lamun ieu jam kuring dipenta ku ibu dibikeun moalnya tak ibu teh lalajo kuring, lalajo ka gorengan kuring, lalajo ka salan kuring. Paling pinter pan ibu lalajo ka gorengan batur mah. Coba balik kana awak sorangan. Lamun ibu boga barang anu alus dipenta ku kuring, deuk dibikeun moal. Sesama jelema pedit tong sok silih omongkeun. Gening urang teh batur teh urang mata kirup ukur disebut, nah kudu legeg. Teu perlu legeg teu geuleuh. Di luhur ge aya pejabat disebut pejabat teh ku rakyat. Jadi di pejabat eueuh rakyat nyarek mimpin cucunguk. Eureun rakyat tong nyoblos jadi pejabat moal. Heeh, matak lain rakyat kudu hormat ke pejabat, tapi pejabat tuh kudu hormat ke rakyat. Moal jadi pejabat tanpa dicoblos rakyat. Rakyat mah teu butuh janji, rakyat mah butuh bukti, rakyat mah teu butuh waos nyarostos nu penting mah aya buktes, aya kampanye jiga nu demi rakyat geuleuh anjir sadio paribasa insya Allah teh lamun abdi jadi insya Allah ganeng demi kesejahteraan rakyat mela rakyat maranehanana mah batuk saeutik ka Singapura berobatna coba rakyat leutik Pak ka rumah sakit make BPJS kalau ditolak ke rumah sakit paribasa eueuh ruangan ka mana atuh ruangan teh eta rumah sakitna geus ngalarti neupun miskin mah mung geuning. Ibu teh satuju kena omongan kuring. Tah gitu ngarah ditewak kabeh. Ngarah abdi aya batur. Ari heueuh atuh. Moal jadi pejabat tanpa aya rakyat menjadi disebut pejabat lain level tinggi, level rendah. Kedaulatan ada di tangan rakyat. Geuning raja nu sabenerna mah rakyat. Nu nangtukeun jadi jeung teu adalah rakyat, nu ngeureunkeun maju jeung mundurna adalah rakyat. Mata ka para pejabat teh punten hargaan atuh oi rakyat. Mata ke rakyat mangan dua hayang boga pamimpin, hiji nu boga panon, dua nu boga ceuli. Panon keur nempo, ceuli keur ngadenge. Mata pamimpin teh kudu loba ngadenge. Tuh kayaan rakyat loba nu sangsara, tuh loba yatim nu teu sakola, tuh loba jompon teu boga imah, kamarana atuh oi ceuli teh oi. Lain bararonge leteuing. Aing mah ngomong kitu bari sieun. Baiklah, Bapak pendukung abdi nya. Lamun abdi ditewak, tah Bapak pangheulana. Jeung pamimpin teh kudu boga panon, ai panon teh keur nempo. Lain nempo kasusah diri tuh gerak tempo mah kasusah rakyat ulah manehna gegeleuyeungan jabatan luhur tapi hak rakyat leutik dicoplok dicokot. Nah ari rakyat salangsara balangsake kuat hese ditulunganana mikir atuh euy. Aduh eta susurian buat jiga nu ngeunah gitu. Yo ibu ngomongna wanita yo. Oh mau cekolot baheula pamimpin teh budak angon muning badag budak angon leutik geuning muning nuturkeun ka budak angon. Nah budak angon ngarti kana kahayang muning lapar di paraban
muning kahujanan diiuhkeun, muning hayang mani tungtun kawalungan, paingan muning nuturkeun budak angon, da budak angon ngarti kana hayang muning, matak cekolot geura teh angan pamimpin teh budak angon. Heueuh nu kitu tah anu nyaho kana pangabutuh rakyat. Rakyat ge eudek ngagugu pamarentah, ngan pamarentahna kudu ngarti kana kahayang rakyat atuh. Gila, kadang diasupkeun kana YouTube. Bodoh teuing ngarah kadengeun kagok teuing. Termasuk nana gerhana teu kudu legeg bisa ceramah di ieu tempat. Nah, sok nana gerhana ulem kuno hajat jamaah eueuh narek ngomong jeung temok. Matak anger darajat urang teh kudu ragrag hareupeun umum mah. Purageun tong legeg-legeg teuing. Nah, saha ustad tanpa jamaah? Aya ustad jamaah, lain ge ngaji keur ngawangkong. Jadi urang jadi teh aya sarana Allah nu ngajadikeun saha ieu nya kahartos. Matak nu ngaran hirup mah nol teu boga naon asli. Lamun jelema nu nol tah hampura bakal loba nu ngaharewos. Bangunan ieu ngaharewos ceuk semen teu asapang semenna, batu teu asapang batuna, kenteng teu asapang kentengna, taneuh teu asapang taneuhna, cet teu asapang cetna, imah di dinya teh geus. Tong silih aku hirup mah. Sanajan urang alam beda tapi tong silih aku, urang teangan persamaanana, sahadat sarua, nabi sarua, kiblat sarua, Ka'bah sarua, rakaat salat ge sarua. Naon alasan kudu pasea? Laras Pak, sok bapak maseaan urang, kayak ngadu sahadat sarua, bapak ashadu alla ilaha illallah, abdi ge sarua. Nu ngabedakeun mah pedah bapak di kopiah urang henteu. Ya bae we atuh. Dan kayak geus daekeun mah tingali nu sameter moal burung dipake atuh. Teu kudu lalajo tina kopiahna. Oh nah cenanya bajuna belang-belang, baju ieu nu urang, menang meuli urang, dipake ku urang. Nah hama ge jeung ngageungeureuh teh. Waduh, eta nu suri. Jeung da ari baju mah standar hirup Pak, ngaran baju mah asli. Pangaosan geura sok gunta ganti baju tak ieu keur naon tiung saragam baju saragam lamun hate teh saragam. Tiung saragam, baju saragam, cantang tuh hatena saragam. Tah dina Islam mah nu kudu saragam teh hatena heula lain tiung jeung bajuna. Aduh, nu make saragam mah juga hayang balik teh. Tiung bisa dibeli, baju bisa dibeli, tapi saragam hate kamana bapak rek neangan meuli. Matak saragam geun meuli si hate, tiung saragam, baju saragam, hate teh saragam, pi omongeun. Ngareneng saragam, balik ngocobrot. Deket jeung nugu montok mah ku bau kelekna. Malahan mah tiung eta teh can lunas gitu. Artina tiung saragam, baju saragam, ngan hate nu can saragam. Mantak nu kudu disaragamkeun mah si hate. Pek bae budak saragam baju ge pek bae, ngan ulah jadi kiblat. Pengajian teh Senin kudu bodas, nganyupan bodas kabeh. Salasa hejo kabeh, Rebo beureum kabeh, Kemis ungu kabeh. Nepi ka Sabtu gunta ganti baju, punten nu bakal nyarek pangheulana pangaosan, lain tatangga lain betah salaki sorangan. Eureun ngaji teh mah. Nah, mah jeung eureun lieur kana hulu haben meulian baju. Tapi lada ngaji nu kudu robah lain tiung jeung bajuna, tah eusi hate. Bubar ti dieu. Kasalaki leuwih ngahargaan bakal kapake malahan kete trok assalamualaikum cek bapana waalaikumsalam mamah geuning uih langsung nyuuh aya engke salaki bakal nanya kunaon mamah teh asa hariwang uih ngaos jadi ceurik oh tobat urang mah yakin bapak isuk mah ngaos deui anjing nah haba pamiwarang wae kapake robah hate. Ieu mah lada ngaji teh isu-isu kadeukeun gantian urut ongkos peuting. Capek. Heuh ya. Tuh bangunan wae geus ngaharewos. Hayam ngaharewos ka ibu teh. Kudu era ibu ku bebungok hayam. Apan hayam mah kabeh ge manfaat bapak buluna jadi kok dagingna sumber gizi endogna sumber vitamin ti kotokna eukeur aduk atuh tulangna kan ieu kaum seblak.
hayam manfaat kabeh. Coba Pak sakasep-kasepna kuring sagelis-gelisna ibu punten enjing-enjing ngenog payu teu enog ibu. Ti kotok hayam sakarung malah 1000, ti kotok ibu gunukeun ku bapa sakarung teu sudi aing meuli lagi. Urang manusia teu berharga Pak tanpa Allah Ta'ala, mata urang lain sasaha tanpa ku Allah dijadikan jadi saha eleh ku hayam. Sapi bikeun jarami, bikeun jukut, bikeun huut, nolol susu sakalengna malah 1000. Ibu tuang sate daging hayam pipis kalengan dagangkeun di warung ompol ibu hangseur we. Urang teu berharga Pak tanpa Allah. Tapangaosan kudu era ku oray. Pan oray masuk ganti kulit ngan ngaran anger oray. Pangaosan teh ulah jiga oray ganti tiung ganti baju ari hate teh ganti-ganti nu rudet anger nu hohoak asalaki anger nu pedit anger nu kadul anger nu teu akur jeung dulur anger nu pasiha jeung tetangga anger pangajian ge anger ngaji nu mana ceu. Aduh matak ieu ge ibu kudu era ku tiung ngaguyupuk ai kana gosip beuki ka era situ. Tiung bararadag teu kaur batur nyeun kasalahan bibir galing ngagogoreng batur kayak anak tiung gede yey teu kaur batur nyeun kasalahan bibir teu kuat cobrot si eta mah can barusu mah haben ngomongkeun batur sing era ku tiung ieu. Bu tinggal bapak-bapaknya asa sinis ka ibu eta teu keur ngaledek ngadengkeun ceramah kuring tiung bodong ai kana gosip beuki ceuk hatena bapak-bapak lebok gitu. Saking ku satuju teh kana ceramah kuring cek bapak tuh sip ari memang kenyataan kitu. Sok guguru deui tina hileud jelema sieun ku hileud tapi hileud cicing dina daun muntel dirina bijil jangjang ngaranna kukupu teu resep kana hileud tapi naha jelema resep kana kukupu padahal kukupu teh sumberna tina hileud. Cing atuh ladang ngaji teh kudu aya robah eusi hate. Nu goreng sing jadi alus, nu pedit sing jadi bager, nu sok pasea jeung tetangga jadi tara, teu akur jeung dulur jadi alakur. Tah ladang ngaji teh eta nu sabenerna. Anger we balik ti deui ditanya cek salakina ti mana mah pangaosan, sanu caramahna nana gerhana. Kumaha kitu rame geus we. Ngeunah seuri sia bapana. Lain etana atuh kece. Geuleuh. Nya sok degu guru tina naon deui hirup alam baca alam hirup kudu jadi madu ai madu kaluar tina nyiruan pan nyiruan mah nyeuseub saripati kembang nu alus ngaluarkeun perkara madu ge nu alus naon dikaluarkeun ku urang omongan matak jelema ngomongna geus jiga madu boro-boro kolot budak leutik milu resep beda jeung omongan urang batur ngadon bubar nah patrawali ngomongna nya pahit nya peuheur nya haseum nya lada. Coba lamun ngomongna amis Pak, duh loba teh boro-boro kolot budak leutik milu resep madu. Bener? Teh ieu ladang pengajian, ibu pangaosan batur henteu tong sok ngomongkeun utara. Dan utara ge hakikatna mah keur ibadah, ibadah naon ayeuna nu teu datang ka dieu? Ibadah ngaladenan salakina peuting ieu. Pan teh ibadah mah naha teu ngaos. Kumaha jawabanana? Teu kengeng kaluar ti bumi tanpa izin ti caroge. Patuh pamajikan ka salaki sanajan teu datang ka dieu, itulah nu sabenerna. Coba ieu teu diizinan ge maraksakeun. Dekul nyangu jeung masak. Dekul barang dahar jeung salakina, kusek silih keukepan, ibadah gede. Coba ieu. Nah teu apal ibu salaki keur pepelengkingan na kursi. Penting ieu nungguan ibu can kete balik bakal jam 11 puguh salaki kekerebekan sangu eueuh cai eueuh langsung pan nyegat ti mana kumaha cing ibu ti mana pangaosan matakna ceuk aing ge datang ai pengen ngajadog wae juga sia nah eta ladang ngaji jadi gurger jeung salaki asal lieur si ieu mah da matak mana hasil ibadah teh mana ibadah lain nu katempo ibadah lain nu kadenge tapi ibadah mah nu karasa. Sakali deui ibadah lain nu katempo ibadah lain nu kadenge tapi ibadah mah nu karasa
ladang pengajian ayeuna bawa nepi ka poe isuk yen urang teh kudu alus ka salaki hormat ka dulur nyaah ka tetangga buktikeun bisi aya batur lapar jingjing beas poe isuk teh euy urang medek ngamalkeun ladang peuting kunaon maneh ceurik heuh nyata urang teh teu boga beas di urang aya gebro moal mah jadi sangsara. Lewas deui ibu teh ujang kunaon ceurik mamah teu aya bapak teu aya cicing di saha di nini wayahna tiap deuk sakola kudu ka emak nganjang ku emak dibekelan sapoe 10.000 itu ladang ibadah karasa ya ungeuk-ungeuk da anger ukur sirahna we bener kahartos bener kahartos balik ti dieu mah ku salaki naon ladang ngaji urang teh Pak kudu mere beas ka miskin urang teh kudu nyakol budak yatim tong didenge ustad ada dialog kitu mah beak ka sawah teh salaki ibu jadi musuh ada urang mah can percaya nya ge ungeuk-ungeukan di dieu isu bakal dilakukeun heuh ya ngaharewos mata lamun saban alam geus ngaharewos tah hampura pepek jeung papak ilmu tengan lain ilmu dina teorina tapi ilmu dina rasana rasa batur rasa urang nyeri batur nyeri urang bingung batur ge bingung urang sehingga jelema nu sok ngaji bakal ngarasakeun kasusah batur aduh lain ieu mah batur teh ditiung omongkeun kade tong deukeut teuing jeung jelema Islam tapi murtad cing teu naha ibu nyebut murtad eta kutara ditiungna nu teu ditiung saha batur nah nu ngocobrot ibu nya nu teu ditiung saha batur nah anu ngomong ibu da ibu ge bareta teh tara ditiung tara geuning ayeuna mah daraek da pedah deuk pangaosan teuing isu pelbah dangdutan bawa buuk beureum teh kitu-kitu deui tah jadi tong ngabisani kana kagorengan batur anggur rampa awak sorangan keur naon wawuh kana kasalahan batur da urang mah kudu wawuh teh kana kagorengan diri kitu tah kahirupan mah Bu aslina tah keheul atuh dah we eta cenah Ustad Barareda cokot elmuna tina beda panupang beda nama kuring kieu batur mah Ustad teh udeng badag gamis ngangsar sorban ngagaplek tadi dia ge pan aya pun lanceuk saha Ustad Ubay kuning apa ibunya? Nya pan ajeuna mah Ustad nyaan ibu udang badag gamis ngangsar sorban ngagaplek tasbih diceklan. Eta kuring pernah sapanggung. Wah, jelema teh ka Ustad Ubay, wilujeng sumping al mukarrom. Kitu. Nah, da ka urang mah tadi ge kuat nu nanya atuh. Nikreuh we urang mah sorangan teh ditu sugan aya sugan wilujeng sumping Allah Pak datang ka dia well eueuh assalamualaikum. Teuing kunaon ka urang mah malahan mah kunaon abdi teu wani diukna kursi ieu tah lamun ceramah teh nangtung we embung diukna kursi eta teh trauma baheula pernah diulem ku pejabat tinggi meureun teu apaleun yen kuring teh nu ceramahna gek we diuk dina kursi pan ai pejabat mah bawa ajudan punten cenah tatih tong calikna kursi eta cing teh naha kanggo ustad cenah eta cing teh abdi ustadna naon cenah tong sok wawanianan nyingkah ka urang gek abdi teh calik dina kursi plastik kitu tah ai ku MC teh dipanggil ka Al Mukarrom cenah mangga dugikeun tausiahna ngingkik tadi ceklan leungeun cicing deuk ka mana cenah teh cing teh bade ceramah ustadna ge can ka dieu kuat polotot tekul abdi teh ceramah da eta tina ceramah abdi udah ngeluk atuh si eta teh beres ceramah mangga cenah kursi teh diukan ku sia masing teh Allah ampun euy beda kuring mah jeung batu keun bae beda bae da sahadat tambah sarua kiblatna sarua nabi nage sarua salat nage sarua ramadan nage sarua zakat nage sarua ibadah haji nage sarua nu ngabedakeun mah ukur wujud jeung bentuk ukur jirim jeung jenis asli eusi hate mah sarua mata tong sok ngabeda-beda derajat manusia pedah nu beunghar aduh kan nu beunghar mah gila aing mah da karek nu beunghar gering 2 poe ge rabeng jelema nu nempok
di masjid gede umumkan kapara hadirin wirahing donatur masjid urang nuju udur urang ngalongok burung sa RT da eta kanu beunghar coba si miskin bari malarat bari tara ka masjid setengah paeh kuat eueuh nu nyaho geuleuh maot nu beunghar tempo tahlilna ngawalad jelema teh atuh lakoh la ilaha illallah la ilaha illallah nu beunghar coba tahlilun miskin culang cileung illallah illallah da eta meureun eueuh hakaneun ini ka pajaratan ka kuburan toong kanu beunghar ngaleut jelema teh da eta amplopna gede atuh kana miskin mah boro-boro ngaleut 10 ge bari culang cileung maca talkin oge pan kanu beunghar mah heubeul 2 jam cek keluarga nanti atos Pak Ustad atos sono kene buruhan gede lain sono coba kanu miskin maca talkin kalah dibebaskeun bukuna baca we kumaneh da sarua tong sok ngabeda-beda derajat manusia keukeuh nu ngabedakeun lain harta lain banda lain pangkat lain jabatan nu ngabedakeun adalah nilai ketakwaan bener Bu inna akramakum indallahi atqakum nu paling mulia di sisi Allah adalah nu paling takwa aduh bae kuring beda bae nah teu kudu sarua wae hirup mah ona atuh di Indonesia barareda da Indonesia lain Arab mun di Arab sarua di Indonesia mah majemuk aya NU aya Persis aya Muhammadiyah aya Jamaah Tabligh aya Sarekat Islam pek we teu kudu pasea ieu mah masjid sa RT 4 eusina eueuh NU gawe Persis gawe Muhammadiyah gawe cek Quran tepan jalma nu ngabohongkeun agama nu ngantep budak yatim nu ngantep miskin NU tulungan yatim NU tulungan miskin Persis tulungan yatim tulungan miskin Muhammadiyah tulungan yatim tulungan miskin katempo gawe disebut we rahmatan lil teu kudu riweuh hirup ieu mah karek beda tata cara ge baeud kuat mun hiji lieur bangong Nong sok kararitu da maca sholawat ge anu sarupa eueuh ini ka Cianjur maca sholawat jadi aya alokan sholatul hoho salamun hoho ala toha rasulil haha Cianjur geblus Kalembang jadi es lilin Allahumma sholli wa sallim ala Lembang geblus ka Banten jadi hohoak sholatullah salamullah ala toha rasulillah ajib beda eta cara maca tapi tetap beda cara maca tapi tetap sarua nu dibaca mah sholawat keneh sholawat nah mage jeung kudu pasea maraban hayam ge beda antara Lembang jeung Cianjur paingan hayam pelung nu ti Cianjur terkenal kongkonokna nepi kana bukuna ada cara marab di Cianjur Pak kuring gaul jeung orang Cianjur maraban hayam tuh kuat alus kur titi geblos ka Lembang gablek minantu hese usaha pamajikan geus boga bari beureung aya dahar beuki udud beuki kopi beuki pan mitoha juga ngamuk datang hayam nyiniran kur tetetet bener hayam barang lebok beuki usaha tara bari gigireun minantuna paingan hayam ti Lembang goreng patut kongkorongokna dicekek ku minantuna beda cara marah bahaya aya nu maot milu tahlil da barareda mun aya nu maot bapak sok ngiring tahlil beda aya nu tungkul la ilaha illallah las sare hudang-hudang dahar isukna teh mang cing tah hayu tahlilan deui siap cenah geunah euy teu lila nya heueuh da hees maneh mah aya oge panu tahlilan teh bari ngagideug la ilaha illallah la ilaha illallah aya cing temang nah di gudag gideug batur mah tungkul keun bae cenah batur mah tungkul ai mang di gudag gideug ngarah teu sare anu paling paur nu muih illallah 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 da bubar tahlil teh kuat kalieung ka ditu kalieung ka dieu batur mah balake cara kandahar sia teh mah golokok di buruan ongkek datang ka imana teh gering 7 poe isukna teh ditahlilkeun deh
nu tungkul keur maca tahlil, nu ngagideg maca tahlil, nu muih ge maca tahlil. Silih ajenan, silahkan dengan tata cara anu berbeda. Angka 10 ge 5 tambah 5 10, 8 tambah 1 10, 8 tambah 2 10, 7 tambah 3 10, 6 tambah 4 10, 5 tambah 5 10. Berbeda cara, berbeda gaya, tapi tetap hasil 10. Matak naon mun hirup kitu da genah. Nya Pak, genah Pak hirup kitu. Nah, hanya si eta mah salatna diutek-utek. Berarti sepanjang sholat kieu. Sok silih ajena genah temun hirup silih ajena. Anya eta mah ngulum cara mah teh hayang nu bari curhat tah eta mah ngulumna mamah dede. Da mamah dede mah nya pan kiblat ibu. Mamah dan aa curhat dong, iya dong. Beletukan urang dieu mah. Curhat dong, iya dong. Kumaha carana nyengeurepan salaki nu burut bari teu usaha. Cek salaki teh nyieun BPJS datang ke rumah sakit tek bebungok etana. Mamah dedeh mah da bari curhat. Anyata mamah hayang ngulum cara mati nu bari sholawatan Ustad Ubay. Anyata mamah hayang nerangkeun bab karuhun Jawa Barat Abuya Muhyiddin ti Sumedang. Anyata mamah hayang nu jiga ojek online urang. Mama ngulum cara mate hayang nu pinter Quran jeung hadis, nahwu jeung sorof, ilmu alat jeung sagala rupana, kitab tafsirna ge Ibnu Katsir Al-Marogi, ta eta mah Ustad Adi Hidayah. Mama hayang nu gondrong Gus Muafi. Mama hayang nu keur viral jeung tukang teh Gus Miftah. Mama hayang ngulum cara mate nu lentong, urang di mah deukeut Aagim. Pan lentongnya Aagim mah. Mungkin ibu pernah ngundang Agim, suantana teh lembut, saudara-saudara yang budiman. Alhamdulillah AA bisa hadir di sini ya. Bagaimana ibu senang berjumpa AA? Ibu senang tapi mohon maaf AA yang kurang senang. Kenapa AA kurang senang? Eta nu dihareup geus kalolot. AA punya pesan ya buat semuanya. Hidup itu harus banyak berzikir sama Allah Ta'ala. Orang banyak berzikir hatinya tenang. Orang kurang berzikir kurang tenang. Dan orang tidak berzikir tidak akan hidup tenang. AA sadar ini bukan panggung AA. Tapi ini panggung AA Nana. Jadi AA mohon pamit. Karunya ka Bapak Hajat kudu ngamplop kaduaan. Ari jatahngan saurangan bari eta ge can neuleuh aing mah. Wih, Agim teh geger kalong. Tuh Agim mah lentong. Mah ngulum cara mana hayang nu bari nyanyi. Tah, Oma. Da Roma Irama berdakwah sambil bernyanyi, tong digenggeurkeun ku Bapak, tong digenggeurkeun kuring. Itu mah beda metode. Heupeuk we, kumaha ceuk Oma we. Geura sok Bandungan Roma Irama palebah nyanyi. Dakwah jerona teh. Yang miskin jangan bersedih, yang kaya janganlah bangga. Yang miskin jangan bersedih, yang kaya janganlah bangga. Ngan bisa nangis sakitu-kituna. Roma Irama berdakwah sambil bernyanyi. Derajat manusia di sisi Tuhannya bukan karena hartanya. Derajat manusia di sisi Tuhannya bukan karena pangkatnya. Roma ini tara ka masjid tapi soleh kasalaki cing teh ibu nah tara ka masjid tapi soleh cenah emak mah ngadenge lagu Oma cing teh Roma Irama urang Tasik lain cenah Oma RT. Cing teh lagu naon? Lagu istri solihah. Hanya istri yang beriman bisa dijadikan teman dalam setiap kesusahan, selalu jadi hiburan. Aduh. Nurutan metode Roma kuat ngap kieu aing. Matak Roma Irama mah takdirna teh penyanyi dangdut, matak disebut raja dangdut. Dan eta tina labuh teh.
lamun Pak Kades baheulana keur leutik pernah labuh tina panggung kuti ku dawat gubrag da calon PKDS tegas labuh oge gubrag aduh beda jeung Roma gubrag aduh teuing teh nyaan teh wadul teh mun kuring suara tegeg alus jadi kenek Bandung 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 Lemang dua deui ceu jadi kenek alus cekas lamun Roma jadi kenek pi omongeun Bandung Lembang Subang dua deui ceu timpah urang dia bari keheureuy Al-Fatihah. Jadi jalma teh geus boga takdirna masing nya geus tong saban geureuhkeun dengan gaya dan cara masing genah lamun hirup silih ajanan pan ibu ge geuning silih ajanan jeung salaki akhirna boga 5 budak eta teh ladang tina silih ajenna coba lamun salaki jeung pamajikan teh silih ajanan aduh nu bijil teh anak ucing ibu mata hirup tong keung ku perbedaan mending ge urang mah tempokeun persatuan dan ke genah teh hirup teh Pak mun kitu tong sok saban geureuh kana pagawean batu batur kitu aki-aki keur di masjid geuning naon teh ngaran teh pupujian nih aya aki-aki pupujian teh kitu ya napas ponok eling ngowat muslimin muslimat hayu urang berjamaah salat subuh ayeuna setengah genep maghrib loleh barudak ieu barudak ngora abah keur eling umat kumaha ceuk budak ngora abah teu eling gelut tak isuk oge kene atuh ulah saban geureuh kanu dipigawe ku batur aki-aki pan takbiran kitu we da sidik napasna pondok ai di Arab mah alus takbiran teh da DKM teh dibayar nu takbiran dibayar di urang mah pan nu takbiran saha we nu inget otak di Arab mah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar Arab blues kalemang Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilah meureun rek hapranyug ai itu panjang keneh pan jadi aya angka panyambung eta illallah maka jeung aya etah kan bae ada butut-butut ge nu urang silahkan berbeda sabab kolot baheula mah punten dakwahna ge bari nyanyi bisi ibu teu percaya wujud kidamba empak dumba dumba empang telim dumba empong pak pompa dumba empong pak pompa dumba embah bomba bomba debang pang demba empang tempat demba empak demba empak demba empak tunti demba empak tunti dumba empak tunti dumba embah bomba bomba debang pang embah ke bayu alus qasidah teh tanpa latihan tapi aya nu nabeuh coba ibu grup ibu loba latihan eueuh nu nabeuh eta make musik dinyanyikeun Indonesia di Arab mah metode ngapalkeun di kitu-kitu hanya terjadi di Indonesia matakeun we nyanyi teh bagian daripada metodologi metode ya Bu aduh otak tong cegekan teuing di urang teh lah nya ngapalkeun nu kitu-kitu dinyanyikeun ulah kitu mang meninggi hargaan tata cara anu berbeda menang ibu resep dangdut resep pek bae ngantong kaleulewihi ulah sagala-gala didangdutkeun adan ya adan we Allahu akbar Allahu akbar tah adan mah kitu we ieu mah pedah resep dangdut hayalah sholah kuat jiga dangdut hayalah sholah
hayal wah nu adan kitu mah dicekek ku sararea tah kurumuy muadzin eta datang ka masjid gemok pa masjid teh tuman teu sudi diadanan ku nu gelo kitu. Mun budak sunatan ibu pangantenan urang Sunda osok dakwah ku cara budaya naon ngaranna sawer panganten bul kukus menyan kamanggung nyembuang kawang awang mana wur-wur teh mana lain ngawararadul wur-wur naon ukur baceo tah nada nate kitu baheula tinggi robah pan ku para wali digentos ku bismillah. Bismillah damel wiwitan nyebat asma ning pangeran. Tak abdi kamari di Tasikmalaya ceramah ieu nyanyi eta nu hajat teh 200 mere. Kades 150 di ditu atau aya DKM 100 RT 50-an eueuh nu 25 mah eueuh dan nolak tak teuing di dieu teh teuing aya teuing eueuh ngan lamun di dieu aya abdi bersyukur ngan lamun eueuh ieu kuat mung sarupa jeung urang Tasik. Bismillah damel wiwitan buru Bismillah damel wiwitan nyebat asma ning pangeran ma di dieu mah teh nuhun sing sehat lahir batin dunia akhirat ngan ceuk Pak Kades cenah naha abdi teu didoakeun punten abdi mah ngadoakan nu mere teu mere mah moal bismillah damel wiwitan aduh nuhun bismillah damel wiwitan ke urang ngadoa deui ieu teh bapak hajatnya engke we atunya kumkeun nya ngadoanya bismillah damel wiwitan nyebat asma talung nyanyi jeung ceramah teh ibu hajat rekamana dek nyokot heula da cek anak napan dihandap mamah buru manya si bapak mere mamah henteu kitu teh mata lamun teu mere teh wirang teh bismillah damel ta ieu lanceuk abdi Kades waduh ki lanceuk damang lanceuk abdi pokona nu mere duit langsung di aku lanceuk urang mah ta ieu ngaraku dulur ka urang mah nya teu barang dere. Bismillah damel wiwit sanu acan teh ibu hajatnya bismillah damel wiwitan nyebat asma ning buru atuh lila teuing pangeran bismillah damel wiwitan kade langsung sare bismillah damel wiwitan nyebat asma ning pangeran hidup tina kanan bagja aye bah na ngarumah tangga jati diri anu pa kamari menang 1,5 juta di itu jati diri bagja ya itu tukang hias moal beak sakali ngarias atuh meuni bagja aduh alhamdulillah ya Allah gede ieu mah euy bolong bung rek dituluykeun bolong bung jalan rahayu ngembat bo hajat gaduh wargi seberiji kakak adik gitu gaduh wargi seberiji seueur aya 5 ayatnya nya maksudnya ngaranjeng dulur kudu alakur mengpeng ieu keur hajat tabu hajat ka dieu tuturkeun ku sararea bolong bung jalan rahayu ngembat jalan nya wargi teh Dewi wi buru wi bolong bung jalan rahayu ngembat jalan buru da moal biar sarorog sawah nala rabi awor kecap udal amal nyubadanan kewajiban tapi berarti opat deui tapi ina kudu sabanding ti lahir nepi ka batin
eta nu nganggo teh bungsu putra sok wayahna ai kolot nyeun kahadean teh tuturkeun ku anak wur awur kembang malati wur awur kembang kasturi wur awu keun bae nu penting mah ikhlas ai ngaran ikhlas mah teu kudu dipentah hek tadi atuh wur awu aya keneh wur kembang mah kada teu gubrak lati aduh sok dede ngadat di ditu dede ngadat di ditu ngamuk oh salam sok aduh gendah di dia ceramah teh kieu gini kada bisa aya nu kaliwat lain kata Hanas geus bubar teh cenah ieu urang teu mere tapi nyawerna geussan tak bisi kitu matak deuk dibere we 2 menit heula mah nya bolong bung jalan rahayu ngembat jalan nala buruk neng rabi awor kedau ucap amal nyoba tah ieu budak calon pejabat nah dititipan 50 nepi lagi 50 tah eta calon jelema jujur mah coba nu ayeuna dititipan ti luhur gede nepi leutik nuhun ya bismillah can amat geus meunang 1,5 juta mah tah tukang dagang mah sirik bener cenah euy talung jadi ustad urang mah tukang dagang itu can payu pan urang mah karek bismillah geus meunang sakieu nuhun sing pararek milik deket rezeki anggang balai jauh cocobi atuh teu bisa ngadoakeun kabeh dan nu merendegan saeutik atuh nu teu marere nya sok ngadoa sorangan dengan jelema nu ngewaeun pasti bakal dicokelan rada gelo ustad teh ngadoa teh kanu mere ai kanu teu mere terang ngadoa mane mah teu apal urang keur heureuy nya nuhun meunang pek ngan ulah saban-saban nu kitu dikitukeun bapak ngimaman aduh eta surat al-fatihah kuat jiga nyawer mangkaning di tukang 60 jelema eta Fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin darada gelo imam kitu mah jadi menang di hiji tempat teu meunang di tempat lain tah matak hirup teh heuh silih ajanan teh di dinya bener Bu pan kolot baheula mah rumus ibu ngalahirkeun ge Pak kusang sakerta pan ibu teh pernah ngirang teh 8 bulan 10 poe sabulan ngaherang 2 bulan gumidang 3 bulan gumulung 4 bulan mangrupa 5 bulan usik 6 bulan malik 7 bulan maju kolot 8 bulan ngora deui 8 bulan sampai ceak sanggudu brag ripuh ibu ngandung teh ripuh palebah mana ripuhna nangkuban sok sieun bitu nya ngigir sok sieun bahe nang karak sidikan eungap deuk teu eungap kumaha atuh orok karek 4 bulan bebengok bapak geus aya lalangit menerkeun kenteng nah budak eueuh nu seuri ngan ke bubar ti dieu mamahnya an saur Pak Ustad abdi keur 4 bulan bapak aya lalangit ungeuk ke ibu nya kitu ari ibu mah seuri teh kunaon ngalaman kan borosot budak ka alam dunya goyang getih raga ampir papisah jeung nyawa maot pingaranneunana saking kuripuh eta ngalahirkeun teu bisa diimah bawa ka doktor nyeun solusi sabab darah tinggi nara naik pan lieur ibu teteh lungleng sebel jeung jangar segala rupa doktor nyokot gunting pan diteuk-teuk dikeureut krak tinggal bapak nyebutkeun krakna ibu-ibu kat muringkak bulu punuk coba nu bapak kades kieu we eta ngabayangkeun krak teh da eueuh nu lalaki mah kieu sararea matakna cobaan sok gunting bapak pan ibu mohon bika digunting geus digunting budak dibedol bali dikaluarkeun asupkeun alat pensteril kandungan da bisi hayang boga deui turunan naha sel telur mengarah keneh asli keneh tuh geus alat pensteril kandungan ibu teh dikaput digunting melaan anak dikaput melaan sehari ibu astagfirullah melaan salaki tangke deui imam nyamun geus ngalahirkeun teh geus we gunting wungkul antep tong dikaput ieu nu bakal ngamuk teh paingan ku Allah ibu dihargaan umaha inung pan bapak mangan hiji darajat teh abuka kakara bapak inung kakara bapak matak proses nu ngaran budak adalah indung madrasah terbaik bapak mah pengusaha terbaik matak salaki pek usaha pamajikan punten geura tarima ladang usaha ti salaki deuk nya mangga
Sugan teh rek mere duit. Teh ngaliwat. Ibu teh madrasah terbaik, ngajadikeun budak soleh, ibu madrasahna, ngajadikeun budak pinter ngaji, ibu madrasahna, ngajadikeun budak pinter hadis, ibu madrasahna. Punten Pak, indung. Kakara bapak mah pengusaha terbaik. Matak lalaki mah kudu usaha, ulah ukur bercerita tentang beger saja. Budak awewe ayeuna gampang karayu kudu beger. Gelik. Budak ayeuna nya pan baheula mah mun maneh hayang boga salaki teangan sanajan teu boga duit gede minimal resep ka sawah kitu kolot baheula. Dak ayeuna mah kanu kasep beri duitan. Bukan mah kitu ya, aku cinta kepadamu pas purung rumah tangga rasiko kurang beas eueuh ngamuk. Mata kieu bisi di dieu aya budak ABG tong kagoda ku bibir lalaki. Ngaran-ngaran keur bobogohan serba indah serba halus. Cetotit aja om, kamu sakit. Kumaha budak awena, iya ke puskesmas ya, ih kamu perhatian sama aku. Tah lamun iya ibu seserian, naon maksudna seserian teh ibu mah teu mungkin kitu, tah ieu teh pengalaman ibu. Pan anu geus kolot cetot teh tajong teh kana dihoaknya. Neulo eta batu eta cokor memelu wae atuh riweuh. Indet-indetan mau motor butut beberek-bekan mogok dorong kuduaan nyebutna Indiaan. Coba geus kolot kieu dibonceng ku motor butut pan dijejak ku ibu ganti ceuk aing oge motor teh atuh. Bapak apel keur ngora ceuk ibu teh naha teu ngarokok seef ceceh. Kumaha ceuk ibu ceceh abi heula we ange. Baheula coba ayeuna geus kolot naha teu ngarokok beak duit eureun teh besek batur oge. Aya perbedaan, Pak. Matak heuh ambura keneh. Inung kakara bapak. Matak rata-rata sahebat-hebat teh bapak kumis badak janggot panjang punten keung kudu ngaran makhluk ieu mah tah. Makhluk ieu tah serem amat. Sok bapak telat balik. Assalamualaikum. Di mana telat? Pangaosan. Dah. 20 tahun katong ge waya kieu ngolayaban kana teh bager maneh teh eta 20 tahun ka tukang dibahas keneh sabaraha giga eta memori nasirah. Nepi ka sinyal teh terlalu kuat meureunnan as eta mah kartuna teh. Bapak pan murungkut ku pamajikan mah nya. Pak, leres sieun nya ku pamajikan. Nya apa nempo paroman bapak ge keung ku pamajikan. Iwal kuring teu keung ku pamajikan. Oge jeung kudu keung sagala. Dacan boga teuing ieu teh kunaon abong ku Allah dihargaan tilu indung kakara bapak ieu tah kuat tepi ka padahal mah ibu teh hayang ngajadikeun budak soleh bere contoh ku indung salaki datang gawe rengkuh ibu teh bapak geuning sumping lain dengekeun cokot leungeun salaki tuluy suntangan nyontohan anak suntangan ka salaki gek diuk dina bang barung cokot cai anu tiiskeun bae teh moke gula bikeun ka salaki bari pupuntenan punten bapak cai teh cai we teh gula-gula acan suruput ku salaki diinum ka tempo jiga nu amis ternyata nu amis teh lain gula naon atuh nu amis budi pamajikan ka salaki kajeun teh manis nu dibikeun tapi ibu ngocobrot wae hayang diseblok geus cai dibikeun bapak bilih bade ibak ieu anduk ieu odol ieu sabun tungtun ku ibu ka cai dekul salaki mani ibu cicing di luar WC sadiakeun sarung koko jeung kopiah darengekeun bikeun ka salaki ieu koko ieu sarung ieu kopiah kebutkeun ku ibu sajadah dekul salaki salat beres salat kuliwat ibu ka hareup nyuuh nalahunan salaki kadenge tuh henteu dekul nyuuh nalahunan salaki pek ibu pidato nu bener bapana puputon kemang kedaton buah kolbe cengceman jiwa akang teh hormateun abdi dameun abdi tiba heula nepi ka ayeuna rumasa nu ngaran pamajikan can bisa jumakeun diri salaki punten ti luhur susah rambut ti handap seubah dampal tak ibu malain ngadenge ceramah nempo bibir urang itu aya nu ngomong eta cenah ku capetang teuing nya heueuh atuh da bibir urang mah ipis atuh geus sarupa kitu bapak bilih bade tuang da mage teu acan neda ngan punten rencang sangu teu aya ukur bala-bala 2 siki kurupuk 2 siki tempo ku ibu hate salaki ngeunah mangahuap ge sagede peureub 2 piring kurang keneh loplop ternyata nu matak ngeunah barang dahar teh lain deungeun sangu naha ngeunah hate saha nu ngageunahkeun ieu tah makhluk ieu tah sok bapak hajat ibu hajat barang dahar sate anu anjeunna daging nu anjeunna tapi barang dahar nyatek naha pan lunglang sirahna
Nah can ngeunah eusi hatena geus sarupa kitu. Bapak bilih bade kulem, ibu teh nawarkeun diri, teteh ibu kitu tah hayang boga budak soleh mah. Lain ieu mah api-api arisan ternyata ngariung limaan. Bikeun kakak jeung KTP dreg nararangtung aku bersumpah dan berjanji. Tina limaan lamun dua teu kabayar tanggung renteng nu tiluan katatang kateteng ka ditu. Si Bang Emok sia tah lieur. MBK. Ayo bebeja ka salaki arisan tong sok boga hutang tanpa nyahueun salaki nah rudat. Eta nu seuri tarik eta teh nu panggedena boga hutangna teh. Nah Bu, apan cita-cita hayang boga budak soleh teh anger kudu butuh contoh. Ti saha contona? Indung bapakna. Kartos borosot budak ke alam dunia guyang getih raga hampir papisang jeung nyawa maut pingaranuna bere ngaranu hade tah ngaran kuring nana gerhana nah pan lahir beratu gerhana bulan dong dalaman panon poe mah tutung atuh matak dibere ngaran ku kolot teh nana gerhana seperti budak ibu we neni pasti Senin Asa Salasa Abo Rebo Iis Kemis Jumaah boga budak dua asa Rebo jeung Jumaah sar Rebo bere ngaran nu hade bere ngaran anu alus supaya mawa kalakuan anu alus sabab ngaran adalah doa. Tanyakeun ka kiai Pak Kiai gitu abdi ngalahirkeun dina ekah teh hoyong dipasihan wasta ku Pak Kiai ai kiai pan pinter Quran bere ngaran Abdul Qadir hade teh ngaran teh Abu Bakar Siddiq alus teh Bu ngaran teh Usman bin Affan teangan ngaran-ngaran para sahabat. Aduh, rojak halus, Nurdin, nur cahaya, din agama, saya pudin, saya pedang, din agama, tuh, saya pudin teh pedang agama, gitu, didin, naon deh, naon cenah bisa, didin panjang, nu panjang celina, artinya. Barengaran nu hade mata kuringnya nana gerhana titipan kolot pedal Jumaah pan cikolot teh maneh pedal Jumaah sifat cai atuh cintai jodoh abdi Rebo jadi Jumaah mah kudu jeung Rebo nah pan Rebo mah daun dipelakeun kana taneuh bawari jadi abdi Jumaah itu Rebo abdi cai itu daun dipelakeun kana taneuh bawari jadi citu kumalun kahujanan heuh banjir we cenah kabeh. Ternyata jodoh teh diatur ku wedal nu paling power lamun Jumaah jeung Jumaah palebah teu boga beas jebleh dua nana aduh nepi ka riweuh paeh bari ceurik Jumaah gara sok jeung Jumaah deui aduh palebah teu boga beas teh kana hayu teh urang ceurik duaan aya deui nu leuwih power Salasa jeung Salasa pan seuneu eta palebah paseha ngaduruk imah aduh ya Allah tuh bareng ngaran anu hade nu kadua didik agama nu bener yang boga budak soleh mah di dia ya pesantren Pak Ubay pesantren Lembang pesantren Subang loba ulah pesantren kan nu jauh nu deukeut we heula ulah nu jauh dianteur-anteur aya nu deukeut balangkrut tong kitu nu deukeut nu deukeut nya bunya sing apik masantrenkeun sing apik pariksa heula kronologisna saha guruna kumaha pendidikanna kitu tah jadi aya proses hayang boga budak soleh teh ngan utamana solehna budak tergantung indung bapana sabab indung bapa adalah contoh anak sebagai saksina matak ibu dilarang pasea hareupeun anak ibu keur pasea kurumuy anak jempe Pak nah mah jeung jempe keur rame aya anak nya kaleng pamajikan jang ngadu kaleci padahal mah hate geus ratu hayang noyok si eta leos budak ngadu kaleci kumis salaki sok Pak tuluykeun deui sok. Da urang mah paseana direncana bulan Ramadan pan areureun ngomongkeun batur dengekeun hiji Sawal gandeng deui we bareng ngaran nu hade didik ku agama anu bener sehingga tina agama bakal muncul tilu hiji ma'rifatullah budak teh latih cenah wawuh ka Gusti Allahu Akbar cek inung bapana gerah hudang gerah gugah gerah netepan subuh ujang gerah netepan ieu kolot teh nyaah ka anaknya ka salaki hayang barang dunya hayang barang akhirat teangan ku bapak pamajikan nu bawel urusan akhirat Pak gerah magrib teangan Pak pamajikan nu kitu
Pak malam Jumaah nah hateu yasinan teangan Pak sa pamajikan nu kitu Pak nah tos wiridan teu tawasulan pan inung bapak urang teh tos maot heg atuh doakeun teangan pamajikan nu bawel sarupa kitu teangan Pak teangan ngan bapak kudu kuat Pak kadeng ceramah penting nana gerhana mata kudu ngahudangkeun geuning ka maneh subuh kumaha cek ibu nah sia jadi fanatik hirup teh ya jadi gaurger contohan anak ujang lain emak rek ngahudangkeun ngan wayahna Allah lebih penting batan emak sanyaahnya anak emak aya nu leuwih nyaah ti batan emak heuh Allah maneh pangeran maneh sing wawuheun eta budak ka Gusti Allah ya Bu tong ngome HP ka budak teh ai mama kagok ya nung rada gelo kitu atuh da ayeuna kumaha inung teh geus ampir leungit tina kainunganana fungsi inung teh geus leungit mun fungsi bapa mah aya keneh usaha bungbeng ka ditu naung jagong naung bawang ngek bikeun duit ka pamajikan pake meuli kuota dar pake tiktokan di jalan geuning ibu-ibu bari marah rontok ayo jing ayo jing ayo jing ayo eta ibu kikituan eta salaki ngaliwat bari ngek naung jawang buru ka ditu ieu duit era duit ti salaki geus supikir kupur kana nikmat teh paingan anakna nuturkeun atuh da kumaha indungna naon aya deuk curhat teh sing tarik lain harewosan teh tuh hayang boga budak soleh teh prosesna indung bapana bere ngaran nu hade didik agama nu bener saingetina agama ngalahirkeun tilu ma'rifatullah ajarkeun budak sing wawuh ka Gusti yang lamun maneh diheureyan batur ulah lawanan maneh dihina batur tong dilawan nah aya akhirat anu bakal manglawankeun saha mamah nu bakal manglawankeun abdi lamun abdi dihina teu ngalawan aya Allah jang sanyaahnya anak emak sanyaahnya anak bapak aya Allah nu leuwih nyaah ka diri maneh bejakeun ma'rifatullah kadua ma'rifatun nabi ajarkeun budak teh sing mengenal wawuh ka Kangjeng innallaha wal malaikatahu yusholluna ala sok jang urang sholawatan jeung emak lain teh salaki pamajikan sholawatan ngajarkeun budak aduh nikmat meureunnya dekul salakina jadi imam ibu jadi makmum budak pan di kopeahan di sarungan tinggal si bapak nujunya imaman kitu teh kuduna dekul bapak teh Allahu akbar jawab ke ibu Allahu akbar pan sora awewe dekul cek anak Allahu akbar lain ada bapak jeung ibu seuri mah wajar kan ieu budak leutik seuri asa teu ngarti urang nah emangna budak ngarti karena ceramah urang gitu tapi eta budak seseurian teu meureun ngartieun meureunnya beres salat ngadoa bareng hareupan anak cek bapak teh ya Allah paparin abdi istri solehah kusuna we pangarah pada panangarti kumaha cek ibu amin ya Allah istajib doana abdi goyong caroge nu soleh ya Allah paparin abdi turunan nu soleh turunan teh anak cek anak amin aduh sakinah eta keluarga. Ya mah bapak ngadoa ku Arab wae ai pamajikan teu ngarti Allahumma inni as'aluka ajwajaini sholihatan pan ibu teu ngarti amin istajib doana ya Allah caroge abdi amin da teu ngarti kana eusi doa teh sok hartikeun Allahumma inni nu Gusti pangeran abdi as'aluka nyuhunkeun ka gambaran salira Gusti ajwajaini pamajikan nu kadua ceuk ibu amin sarua we salaki hayang nyanung dititah teh tah yakin geus kieu mah engke bubar salaki ngadoa naon eta ibadah hareupeun anak artina urang nyontohan anak deuk ngangap deuk mawa budak sing wawuh ka Allah dua deuk mawa budak sing wawuh ka Nabiullah ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu itulah kesolehan kanu katilu birrul walidain ajarkeun budak sing wawuh kana jasa indung moal aya ibu tanpa aya inung bapa moal aya kuring tanpa aya inung bapa kuring mata menta doa tong waka ka batur ka kolot teh eta kadu merek init-initan tadi gecing teh Pak doakeun abdi deuk ka mana cenah maneh ka Lembang dina raga ulang tahun Brimob cing teh nu kaduana sabada Isya di nu hajat di tukang hias cing teh wedding kitu lah tadi teh cenah maneh teh sapenting ieu teh dua panggung dua cing teh Pak aduh cenah ku apa didoakeun sing hasil tah ieu teh doa kolot ya. Lamun tukang son da deuk digawe teh tara minta doa ka kolot mata ngasin teh tadi teu roko-roko aja. Da eta tuh teu ngadoa heula ka kolotnya.
matakna turutan ieu dek digawe teh Pak cinta doakeun heuh sing hasil tuh bukti kamana cenah maneh teh ka Lembang cinta Pak ka Lembang ai kamari cenah mah Waranginang ti mana Tasik cinta Pak ari ti Subang cenah mah naon ganas cinta Pak ari dodol ti mana Garut cinta Pak ari eta cenah ti Cililin Wajid Pak ari ayeuna cenah ka mana Lembang kira-kira cenah maneh mah naon ateuing cinta pada teu apal tak kira-kira naon Ibu cau maknya dos gede ukur cau hungkul naon deui atuh bolu sok sing loba tumpukeun dinya cau bolu sok naon deui sok bakaka tah kitu sing komplit bakaka sok kagok ngan tilu rupa naon deui entong eta tong diasupkeun ka dinya ka dieu kana urang bisi kacokot ku kolot urang eta mah tuh Bandungan ibu bapak bubar pengajian tong ka bubar abdi bakal repot ku babawaan doa kolot datang ke karorompok kata beureun kana jam 1 balik cenajang maneh nah cing teh ari apa lain geura kulem nungguan maneh hariwang nah cing teh make jeung hariwang pan abdi mah pendakwah meureun bageur kolot bakal nu bageur nya aku bageurna kanu salah nya aku salah na kanu goreng ge nya aku gorengna matak nalika anak urang digoreng batur kolot nu nyurujud cai panona tuh kolotnya matak tong sok ngahina anak batur anak urang ge dina batur teu ngeunah hari ibu sok cenah maneh kaya tu geura sare leos pun bapak makan mobil sabaraha panggung dia 2 nah hadus ngan hiji gitu pan ditu teh dus teh karek hiji ti brimo punggul tadi ti pan can kadeuleuh ku urang nage kewe lamun geus dijingjing kakarek diomongkeun talamun bener 2 bener cenah anak apa jujur cenah maneh mah pengajian ka lemur ka itu ka dieu 2 panggung teh bener ciri nage 2 tah jadi dus teh ciri teh Pak jadi lamun aya dus ngan hiji ti brimo pungkul tak abdi dicarekan latak dasarna ari maneh cenah gedebul rahul ari ngomong 2 nah hadus ngan hiji matak nu hajat hampura tulungan abdi nya ieu mah urang silih tulungan nya lamun eueuh bahan keuneun neangan heula ayeuna mumpung aya waktu aya syukur alhamdulillah hampura ieu mah lain nyiniran sakadar ngingetan we jeung ngelingan tapi si hilang saking kunya ka inungnya ka bapak teh eta sabab meungpeung inung kuring aya bapak kuring aya dibere cau dituang cauna dibere baju dipake bajuna dibere imah dicicingan imahna diasongan kursi didiukan korsina asongan tipi di lalajuan keur aya coba geus eueuh pangyieunkeun imah eueuh nu nyicingan dibere beas eueuh nu ngadahar bere duit eueuh nu make ukur tutunggul anu ngajentul di luhur kubur matak lamun deuk balik ka kolot ayeuna mungpang meungpeung keur aya piung aralus kolot mah bawa baju sapotong gitu kabeuli dahar urang ngarareunah bawa kolot mah anyuk ngahutang imah urang gedong sigrong waktu hujan iuh bawa kolot menyerak celakan kentengna eueuh nu mang menerkeun balik geura sok rasa urang teh rasa ka inung ka bapa sabab moal aya surga jaminanana lamun Allah mika ridho inung bapa ridho surga bagianana ngan lamun Allah ridho tapi inung bapa teu ridho nepi ka Allah ngelehan anjeun ridallahu fi ridho walidain wasutullahi fi sutil walidain ridho Allah gumantung ridhona inung bapa murka Allah gumantung murkana inung bapa matak urang kabeh hayang ka surga penta ridhona indung jeung bapak asli tah saha bieu tah cenah dengekeun jawab Bu heuh maneh kitu pangheulana kisok jawab ngaragur ger sok toh itu tuh tah cenah dengekeun tuh gulung ku ibu kumaha atuh cenah lamun inung urang bapak urang geus eueuh tapi deuk nyieun kahadean gampang hiji doakeun 2 tuluykeun 3 atas namakeun kitu tah hiji doakeun anu tos maot ulahkeun aku waktu 40 poe 7 poe 100 poe tuluykeun sepanjang urang hirupnya aka kolot doakeun kadua tuluykeun sok naon inung urang teh sok ngompreng anu ka masjid tuluykeun ku anakna ngocor pahalana ka akhirat nah aya laku lampah anu dipikarido ku Allah lantaran kolot urang migawe perkara kitu dituturkeun ku anakna ulah sok parebut warisan kolot teh nyerieun hate nepi ka ade jeung lanceuk papasiaan melebutkeun harta bari kolot geus eueuh ngadoakeun tara kala ka harta jug diitung ieu keur aa ieu keur maneh teu hideng jelema teh teuing moal aya jelema beunghar ku warisan demi Allah moal nah caricing jiga nu katonjok angen deui aing ngadoakeun kolot cadu geura sia teh mah aing ngitung sawah pangheulana tong sok kitu
komo keur araraya keneh inung bapa anak ngariung hayang dibagikan warisan sarua jeung nyang sara kolot ka kolot nahkeun akhirna imah dibikeun kasih bungsu tanah ku si cikal tuh kolot teh cicing di mana cicing di imah geus dibikeun kasih bungsu asa era teu era ku anak ngan era ku pamajikanana pan loba ai kolot mah sarena teh pan peuting-peuting osok batuk can pipis wae atuh rasa kaganggu isukna teh ujang anterkeun emak pangyieunkeun we imahkeun bae jiga kanang hayam oge emak mah teu betah di dieu nah mah jeung teu betah pamajikan maneh jiga nu kaganggu ku emak tuh loba kolot teh ka kitu lain pengajian di dieu mah kok loba larah liwat aing sing hade ka indung tak iya bapak hajat ibu hajat bisa beunghar sarupa kieu bisa pagawean sarupa kieu kuring mah yakin Pak lain soleh dirina lain alus dirina lain ladang sakola dirina tapi aya tengah peuting nyurucuk cai panon inu bapana ngadoakeun kanu jadi anakna pernah dihina di batur pernah dedek batur pernah dituding batur pernah ngeclokeun teu dibere pernah inung nyerieun hate nyai sing gede milik maneh sehingga batur butuh ku maneh bere ku maneh bisa nulungan batur matak bisa nulungan reclok ka dieu tah tapi kade ulah bubar hajat karunya engke darwe teu wani isin entong geus dibuka lebar ku abdi sok tuh amin cenah amin cek nu hajat teh ustad gimana kitu doana kitu baheula teh cenah ku bapa didoakeun sing beunghar sing babari milik jeung babari rezeki ayeuna teh alhamdulillah dengan kade cenah lamun maneh geus babari milik kudu babari mikeun milik bisi aya tetangga sangsara pek tulung bisi batur butuh pek tulung kitu matak ayeuna teh tetangga teh rabeng ka imah nih horeang mus-mus kurumuy budak cenah sakola butuh biaya cing teh sami abdi ge sami cing teh sabaraha biaya di ditu 700 ho cing teh budak abdi ge 1,5 juta jadi di ditu teh lain nulungan ngadu ka susah duanana teh da abdi mah geus apal deui lamun aya jelema puja-puji muja-muji geus ka itu pangabutuh ti mana cenah wengi encep ustad teh pangaosan ti mana ti Lembang da cenah salira mah bener kaharti cenah ceramah teh nada tungtungna teh mama nawiyah matak orang geus apal jelema anu muji tungtungna sok aya pangabutuh matak talung dihina si itu jauh eueuh pangabutuh bebas paniru tuh well sok ieu bapak lamun aya pangabutuh ka ibu muji nya ti urang kana aduh si dontok lagi masak geus sinyal teteh penting-penting boga pangabutuh mah masak naon ieu bapana pangset oge aduh kuat raos dirimu geus kaciri nu boga pangabutuh mah Pak geus kaciri reupe peuting kumaha hah oh gitu atuh kudu ngulemna nu awewe lain lalaki atuh peuting-peuting teh pan kitu we geus nepi ka dinya tong jero teuing teu ngarti urang oge demi Allah ngan jalma nu boga pangabutuh mah biasana muji heula ngan kaituna mama nawiyan matak dipikir-pikir beunghar urang teh gumantung doa kolot alus urang teh gumantung doa kolot solehna urang ge gumantung doa kolot goreng patut ka inung goreng patut ka bapa salat ditolak zakat ditolak saum ditolak ibadah haji ditolak nah aya inung nyurujuk cai panon ku kalakuan urang matak rata-rata jelema nu alus milikna beunghar dina dunyana gampang rezekina gera Bandungan sikapna alus kanu jadi inung bapana gera Bandungan jelema nu goreng patut ka kolotna hampura apa heureut pakeun pungsat bahan kahandap teu akaran kaluhur teu sirungan lamun kembang teu jadi pentil teu jadi buah geus jadi buah ge beak ku buruk dan di jerona aya bilatung mama nawian gitu wawuh ka Allah, wawuh ka Nabi, wawuh ka indung. Cing abdi nyongkeun budak yatim, di dieu sok sabriji aya mah ka dieu. Aya teh yatim. Bade yatim. Cicing nini ah. Dititahkeun buat yatim teh jug nini. Abdi cenah yatim teh sudi ah. Mana? Nyao ah. Manya aya yatim geus boga mobil ah. Teu percaya paduli teuing ah. Mana yatim sok ka dieu. Aya teh mana dek dekat dia atau kuring nurek turun ya dek dibere duit urang hitung heula nya sugana gede 1 2 3 4 5 6
7 8 salapan 10 11 12 13 70 1.370.000 mun hayang jadi 2 juta teh kurang kene genep 130 kurang genep 130 sepak deh namahan mah keur yatim ya meni buru tuh buru mun teu meres sing beak satingali ieu teh 1.360.000 cing ti urang tambahan 100 aya euy 1.470.000 lamun hayang jadi 2 juta teh 530 deui 530 kumaha tuh nyanyi deui heeh atuh heeh siap nyanyi deui atuh sugana bebenangan hayang nepi ka 2 juta hayang mereka budak yatim sing gede karek aya sabaraha urang yatimna aya saurang bae bebas dek yatim bebas sok nu penting mah eueuh indung eueuh bapak atawa eueuh indung bapak sok nini mentong tong aku itu Pak Haji abdi cenah yatim piatu cenah gitu teu hararayang neuleuna ge aing mah ai Pak Haji geus init ka haji imah badag tuluy ngaku yatim piatu mah kade nu tadi init ka ditu tanah suci balik jadi tanah liat dek nyanyi dia atau sugan bebenangan deui tetep udah yang nepi ka 2 juta tetep mau buru geus teu kuat ya moal burung di pisono tah nu hajat nyokot deui euy hate kuring moal benang buru moal benang di bobodo panutan imut 1.570.000 berarti 430.000 panutan imut basa kuring anteng nyawang 1.570 1.670 berarti kurang nanti 370 deui hah sok atuh ibu nu ngitungna aing lieur da aduh ragamitineng hate jadi honcewang ngahaja eta di alus-alus teh demi nepi ka 2 juta ngabibita daun hiris sisi gawir aduh ampun aing mah eueuh we nu mere mah tingali we aduh ampun takdir teu bisa dipu moal beja-beja kurang asa kitu beusi nu hajat mere gede lir mangkin lami mending ka dia weh tetep moal tapi tong urangan nu dipikeun ka urang ari ngomong teh ya kawan karep we tetep moal burung di pisono hate kuring nya entong tadinya 5 nya atuh jadi leuwih 2 juta teh Pak geranya orang hitung 5 genep 7 8 salapan 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18 20 2 hiji 2.170.000 berarti nu urang cokot dewe nya Bapak namihan Allah ngajejegan euy tadi itu seberapa tadi 2.100.000
70 cing jejeg tuh 2.200.000 ngarep atau jejeg deh tuh kalau 2.240.000 kurang 10.000 mana murang kali yatim nak dede sini angin udah mau digegel mual ke dia mual ke dia abdi nu kadinya baik tapi ngan hiji bener hiji mana baik cicing didinya 2 tah karek 2an berarti 3 oke mana wah maunya yatim Jack krem kumis nak jadi nu hadir ieu teh aya murang kali yatim 3 nya oke urang bagi jeung saha mana sok we nya lamun wantun ka dieu mun teu wantun wios tong dipaksa abdi nu kadinya sarakola mah komo duh bagja dek lain berarti aya opat kadieu hanas dibikeun tuluy engke jadi 5 ti mana nomokanana mata kudu papayitan ti ayeuna 4 5 sok yatim bapak yatim geus kolot ngawakilan meureun bapak ngawakilan oh bae sok ke dieu we sekurang ge tadi budak yatim lain kolot yatim bapak orang mana bapak ti mana asli ti dieu bapak Yusuf seberapa tahun teuing umur bapak aya 50 wah ieu mah kudu geuwat dibere ieu mah lan oh nya wios peser kena rokok beakeun ayeuna sami-sami berarti yatim aya sabaraha bu 4 bener ya oke terus 300 bener opatan 300 tuh kalem lah 300 tah bener opatan 1.200.000 bener opatan bu yeuh atuh pangkarinyakeun ku saha we yeuh dan wae alimun ka dieu mah tong dipaksa wios tong dipaksa sok yeuh yo pak 300 ribuan banyak mana DKM masjid nu rek meuli semen teh ka dieu tak eta aya sesa urang jieun modal ke masjid heuh bu satuju nyarek satuju kumada urang nu capena ge pada KM ya modal ya 500 600 700 800 800 ini mah kagok aduh pas orang dek nyabut anu jadi tetulus ya pada KM ker modal masjid deh mana tadi kan ngobrol dek itu ngabangun masjid sana nutat itu ayah sok kop dede masihan kanggo jajan kop taya mah kanggo kuma bapak we lah da tadi cenah masjid geus raretak cenah cing teh ka era ari urang dieu nya mangga sok modal tah sok kade ulah anu kaliwat geus beak na mejana ge lamun beak urang kawangkong jeung kades bae boboge jok tah eta we titipkeun we Pak deal atos jadi urang mah capena we bungkul
tah anu tadi suudon wajib minta hampura ka urang. Apa urang mah ceramah lagi babah hate heuh. Tuluy nyin metode nyawer, tuluy disawer ku duit gitu pan. Teu nyaho ending akhirna dibikeun ka yatim, deuk dibikeun ka masjid. Tuluy lamun tema aya jelema nu suudon, neneun cenah meh kitu disawer lebok tah doraka teh lagu sorangan sia teh. Hadirin kaum muslimin sakitu nu kapihatur bobo sapanon sareng sapakan mugi agung cukup lumur jemar si hampurana paralun anu kasuhun meninggal nu dipamrih hampura anu kateda luhur sahur teu kaukur sabda nu teu kaungang-ungang sapuraning rahayu gapuraning indria lambana kasalamatan lawangna kabagjaan kembang sinetik sebaran sari tutup lawang si gotaka aku qouli hada wa astagfirullah li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.